Mitra pamiyarsa wilujeng tepang dangu sarang acara matuh dongeng enteng pangbeberahmana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna si jago rangket. Ye dongeng para mitra karangan Mang Otang. Ayeuna teh para wargi sadaya nincak bagian ka-7. Peraskin para wargi etang-etang hiburan bae atu muncul lepat para wargi sadaya hari tate Siti Hindun oge nyita hari tate bade maguron takkan ini jampang yete daya sanes pituduhna tipir ngadi teh para wargi hari kahoyong nama guguru elmu bela diri teka pir ngadi namun pir ngadi mah seueur bujengeun atanapi loba urusin nya dituduhkeun kadulur sapagurona nuka telah ini jampang. Hari ini jampang nyaung-nyaungna atawa para mitra matuhna teh di hiji guha. Mangga urang teraskeun di dongeng nu judulna nyaeta si jago rangke. Dina jero guha teh biasa we aya bangku-bangku paragi sare, kursi kuno jeung mejana kumpli. Memang saliwatan mah moal aya nu nyangka. Yen eta guha teh tempat matuhna nini jampang. Ari lebakeun eta guha aya tanah lempar. Kira-kira meureun 8 tumbak pasagi. Jigana mah paragi latihan para murid-muridna nini jampang. Anu ngahaja nyiar elmu di manehanana. Atuh teu matak heran lantaran sok loba we nu ngaradon guguru ka dini jampang mah. Ari latihan silat rupa-rupa lain sarupa bae boh silat bela diri. Dina praktek jurus-jurus Cimande, Cikalong, Pamacan, Ulin Buhun, Pamonyet, Sahbanar, jeung sajabana-sajabana ti eta. Dina latihan ngajeleng 2 kali jungkir balik, atawa gugurawilan dina janggot-janggot kai anu ngarumbay, dina tangka-tangka caringin, nutumuwuh di eta patempatan. Malah cenacek para murid-muridna nugese kaluar ti paguron pasir langgong mah. Nyaeta paguron nini jampang tea KBG jara di jawar cara eleh ku atah-atah lantaran di ala jarna te untuk bagian luar wungkul tapi jeng bagian jerona nyaeta nosok diserebut tanah gabatin tea nini jampang ayana di eta guha henti nyorangan kadua jeng anak kukutan anu katelaha sartuti budak awewe kira-kira umur 15 tahun. Atuh di alam harita mah kacan ayam menter-menter beger segitu geus jalung-jung jangkung oge. Beda pisan jeung barudak dina alam kiwari. Hari nini jampang pohara resepeunana kana kukut-kukutan ingon-ingon. Saperti ngukut hayam, entog, meri, soang, me, domage aya.
Nyaki tu ucing di ayak, tapi ari ngukut anjing. Nah, kedaeku, dan najis cengah ari ngukut anjing. Anu sok nangaritkan jukut kersa satuan, sok dikureyeh waiku sartuti, tamah-tamah til aroba pagawean cenah. Jeng pipikiran ini jampang numatak ngukut budak, etawe bisikin aku apes. Hegnini nepi kahanteuna alias semaut, tangtu ayanu bebeja ka tatangga-tatangga nu dareukeut ka tempat nini jampang cenah. Cicing. Pasti bakal narulungan mangaruangkeun nini jampang. Kitu ceuk kasawangan nini jampang. Kabeneran dina poe harita nini jampang jeung Sartuti. Harita teh jeung Saruti ka henteu init-initan kaleuweung reumah. Keur Daryuk we bari maraban hayam jeung ento. Dak dumadakan teu kanyahoan datangna ti buruan beh lebah. Rek aya urang lima urang jalma nu pupuntenan. Harita ge teu lila tuluy uluk salam ku ngucapkeun assalamualaikum. Nini jampang gancang harita nyambut semah. Ku ngajawab ku waalaikumsalam. Nini jampang cengkat tina diukna terus ningali katebeh luar. Eta semah nu lima urang ditingali bari disidik-sidik saurang-saurang. Tapi sahiji oge eueuh nu kenal. Barang breh kapir ngadi kalawan pir ngadi imut. Atuh nini jampang ingetin ayeuna mah. Si horeng, si mana horeng eta teh adi sapa gurona. Waktu mah guron di Banten teh. Oh nini jampang tumanya. Yeh aturan deuing adi. Kumaha cager? Pirengadi gancang ngawajawab kana pananya nini jampang. Alhamdulillah mbok, samulina kumaha mbok, damang deui. Cager dina waktu ieu mah. Tos di marana itu meninggalut kieu geuning. Matak mahaja ite. Pariguk gek Daryuk dina dipan. Nugis disayagikeun teh. Mimitinah munjungan kan ini jampang teh nyata pirengadi. Tului disusul kupa sobirin jeng pamurdita. Tului siti hindun bari nyum panangan ini jampang. Haritage bari naros. Kumahan ini damang abdi nepangkeun kun hindun. Cager gelisok kena calalik. Saur nini jampang giskitu giliran Puspitasari. Silaturahmi kan ini jampang. Niita teras dongko hormat kan ini jampang. Nyium panangan bari tumaros. Kumahan ini damang. Abdi ngenalkeun pun ita nu katelah. Cager gelis sawangsulna kumaha daramang sadaya. Sok geura caralik atuh tah ngareneng we sareng nyihindun. Uguh tempatna rada hareureun di dieu teh. Atuh da lain ge imah ieu mah. Saung lain ketang lah. Saung kutaneuh. Atuh rame kunu sareuri para tamu teh pokona mahnya. Kitu sok loba nu daratan ka dieu, sok nu saleuseurian kitu jadi nini teh ngarasa bunga kitu tah. Para mitra sadaya atuh ningali tamu saleuseurian oge nini jampang ngarasa bunga tuluy ngilu seuri ngagigi. Geus kitu atuh gasik pisan nini jampang marentah ka Nya Saruti supaya buru-buru naheur cai. Saruti leos ini tidinya bari naheur cai heula. Delila peut nini jampang tumaros ka pirengadi. Lain Ki Adi mok teh meni asa kaget jeung ngarasa reuwas. Meni ngaleut-ngaleut kieu naha tos ti marana ieu teh? Jeung rek kamarana deui. Jeung naon anu diseja pangpangna mah? Delila pirengadi gancang ngajawab. Nya langsung ngatuh mok. Kalayan atas nami para rencangan sadaya. Ngahaja ngadeuhus ka dieu teh sarehna ieu putra Mas Sobirin. Nya eta Nyi Ita sareng ieu nyinyinuhun putrana Mama Ajengan Hamim. Bade garaduh maksa. Nya eta maksadna mah bade ngiring milari elmu we di pangersa salira mbok di dieu. Serengeh atuh para mitra nini jampang seuri bari nanya. Nah, ari diajar ku hidap kira-kira kumaha? Nari diajar ku hidap, geuning kalah ka diserengkeun ka mok.
Ih, Bokma. Kapan abdi mah di piwarang tetapa heula di ujung genteng di sisi laut kidul. Gampil weng ke kapayuna, tah ieu murang kaliku mok nyuhunkeun dilatih. Sapertos biasa we kanu sanes wae kitu lah. Karukna siapan kitu tong diwilah-wilah. Disamikeun we. Tabung duaan moal cape teuing ngajarna mok. Heuh, kaharti atuh ayeuna mah ku mok. Oh jadi ieu nu duaan teh nya rek hayang diajar ilmu silat. Muhun kitu, sobi atuh taros ka masing-masing. Nyaha bener Nyai, maksudna datang ka nini teh hayang diajar ilmu silat. Dijawab kunu duaan boh ku Siti Hindun, boh ku Nyi Ita ngajawabkeun sumuhun sanabari unggeul. Nya geus kitu mah atuh, tuluy harita teh nini jampang nyarita. Nya insyaallah atuh ari kitu dipihapekeun ku hidep mah ieu budak dua teh. Lantaran geus percaya kada kajujuran hidep. Tapi ari kana sejen mah duka teh teuing mok teh. Geus sudah tanaga pikeun ngajar ilmu bela diri teh. Ya malah bakat mun ningali ka hidep we atuh. Yeuh, lantaranna dipihapekeun age ku hidep ieu teh. Pirengna digumujeng manahna ngaraos binga. Lantaran kapal ya kapal lainna katampi ku nini jampang. Pok sasauran deui. Nya kalintangan ngurkeunana atuh. Mok. Pokona gunung Pangrango sakitu ageungna masih kene ageung kene kabinga abdi. Udi tampina ieu pimuridin mok nuduaan. Nuhun nuhun sakali de mok. Mpir ngadi aya dina kabagjaan. Oge sadayana para tamu. Udi tampina Nyi Ita jeung Siti Hindun. Bade nyiar elmu dini jampang teh. Atuh ngarasa bunga oge. Kurumui saruti nangei baki di eusi kulalawu. Rupa-rupa katuanang kayaning. Etawe cenah cayo ambon jeung bubui sampe. Atu malah aya cenah wajit oge. Ari cain teh nama cenah para mitra. Atu tuluwe dianturkeun sateko gede. Jeung lumurna lalapan siki. Teras kunyi saruti dipacang tasangkeun payunen para tatamu. Malah teras ngamangakeun kaki sema. Mangga tu gera dilaleut, hatur lumayan we teh anu sae. Para mitra sadaya ngaso heula ngaso. Kami hanaang we ieu mah mangga geura tah cobian tah cau da pelak nini ti pipir tah teh mangga geura cobian harita para mitra sadaya sor atuh piring nu dieusi cau diasorkeun ka pirengadi tuluy pirengadi metik cau hiji teras masobirin metik emur ditametik para mitra minangka panutupna Nyi Siti Hindun Nyi Ita ge atuh tidinya sadayana pada ngaraleueut cau bari digugurah ku cai anu nuju haneut keneh pisan. Nyapikeun saterusna mah antara pribumi jeung para tatamu ngobrol ngaler ngidul. Bari diselang-serang ku ngaleueut pangpangna mah pir ngadi. Nu loba pangalamanana harita teh ngobrol jeung nini jampang.
Es Tuning bangun ngarasono kalangkung. Dume parantos mang puluh-puluh tahun ke papena. Atuhnya waktos harita ye silih ya kedalkan dina kasonoan. Silih tengerakan esining hati. Sarang ngabudalkan atu rasa kasonona. Ku jalan ngobrol nute petot-petot terer-er. Ngan kasapih nateh kuanci magrib. Sadayana para tatamu engal kapancuran. Nucakat tidinya ngadon marani. Sarta atuha abdas. Hari sholat namah di jero guha dalega. Lain letik-letik kuhate. Sabada sholat isa teras atu saruti murak liwet. Ngahaja di piurang ini. Rencangna belum peda berem nu dibanyu roku minyak kalapa. Dihaseuman ku jeruk lemo sambalna meniledok. Lalabna terong saladah jeung buah leunca. Jeung daun sari kuning. Malah mah harita ge atu puguh we matak nikmat. Barang atu para mitra geus baras buras beres dadahut. Trak we sadaya taruang harita ge para mitra semu narima teun pisan. Saberes taruang harita ge atuh biasa we bibilasna ku cai ambon sesatan, cau ambon sesatan. Daloba keneh dina piring. Barang geus rada peuting saruti atuh harita ngampar kangge para istri di bangku nu paling kulon. Ari pamegetna ngampar nateh di paling wetan. Samemeh atuh para mitra ngaso dina wengian harita. Rame kunu ngawarangkong antara kisemah jeung pribumi. Nepi ka peuting ngan barang kira-kira geus tengah peuting. Solongkrong ngepir ngadicalikna nyaketan ini jampang bari nyarios kieu. Mok, abdi bari sakatenan amitan we kasalira. Rehing enjing abdi teh ieu. Mun sareng nujarajap bade wangsul deui ka sagaranten. Nyata pasobirin sareng pamurita. Abdi bari teterasan ngabujeng teras ka muara genteng. Bari ngalaksanakeun parentah jenten guru abdi teh ti Banten. Daya murang kali nuduhan wiat wae di dieu. Pamugi ku mok panglatihkeun sing dugi ka tiasana. Ceuk nu bohong teh mah mok teh ulah ningali ka saha-saha. Tingali abdi we. Da kangge perayeuh ka bakal-bakalna mah. Engke tangtos pasobirin sareng pamurdita nyarangakeun bahan-bahan kangge tuangeun sareng leuteunana. Kali perkawis bili aya kalepatan, kalepatan abdi sadaya. Nu dihaja sareng nu teu dihaja pamugi embok kersa ngapunten karena sadayana kalepatan ageung miwali. Barang nini jampang ngadangu cariosan kitu ti Pirngadi. Manahna rada tibelat ngerasa sono keni. Dumeh geus 11 taun teu patepun. Ngan dipikir deui atuh da sipating jalma mah. Papada boga pangabutuh sewang-sewangan jeung kaperluan masing-masing. Jadi teu tiasa majar kumaha. Pok nini jampang ngajawab. Pirngadi, upama sampean menang di canet mah nya padahal saminggu we lilana nganyang di embok di dieu. Lain pokona mah nya ieu mah jiga cai nu ngaliwat we. Heeh. Oh, tapak-tapakna acan. Tapi keun bae ku embok di malu meureunna geus kieu kuduna. Beral we hidep geramiang ka muara genteng. Pasti aya pakaitna jeung tugas-tugas tinu jadi guru. Kupina kana kitu we embok. Sawios da abdi ge moal teras-terasa di ditu. Tangtos sawaktos-waktos ngadireus ka salira embok. Ceuk Pirngadi namahan caritaanana. Sok atuh teraskeun ngaleutna atuh Nyai. Sok mangga eta bubuy sampeuna geura atuh aduh meuli hari pupisan. Mana kurun gula beureumna atuh ye Uti. Ini jampang ngalieuk jeung naros ka putra kukutna. Kapan eta dina piring eseng gedengeun nini guru? Aiho iyo. Bari terus nini jampang metik bubuy sampeuteh. Harita teras dicocolkeun kana kukurun gula beureum am dituang. Semuni mateun pisan bari teu petot digayem para mitra sadaya. Maju kana jam 1:30 peuting pangeusi eta guha teh parantos pating. Haper perlek hareuay. Geus ting perlek hareuay sarta kalawan teu karasa nuntutan sarare sarta teu ingeteun di bumi alam kabeh ge kerek nyegre. Para wargi anu mulia mangga dongeng urang teraskeun deui nu judulna nyaeta
si jago rangkep karangan Mang Otang namun ngaso heula para wargi ngaso heula ngaso. Ku datang naberang manuk-manuk ti subuh oge geus recep di sarada bari hahaliberan dina pupucukan tangkal kai rupa-rupa pisan pamolahna aya nu ngiciskeun jangjangna aya anu nyeuseupan kana rupa-rupa kekembangan aya ge nu kurah koreh neneangan hileud nu pating karayap dina dahan-dahan kai jeung sakurilingna. Sang Surya geus mimiti nyorotkeun cahayana. Caang atuh bengras atuh semu anu siga hurung pinuku sawarnaning warna emas sinangli. Cahayana sumorot ka sakuliah jagat pramudita. Si ibu nu tadina maruntang dina saban pupucukan sanggeus kasorotan serangenge jadi nungtutan maruragahan. Ari manuk-manuk tea burberhalaliber tepuguh tujuanana aya nu ngaler aya nu ngidul aya nu ngetan aya nu ngulon jadi masing-masing papada aya komandona sewang-sewangan jeung deui teu pahili model manuk piit bareng jeung piit deui ngabubuhan teh bonol jeung bonol deui manuk manyar jeung manuk manyar deui nyakitu manuk golejra jeung manuk golejra deui. Caturkeun di tempatna nini jampang mah nuju rame kunu taruang enjing-enjing alias puturan cek basa santri tema margi kisema baris marulih ka masing-masing bumina atanapi nuboga hanca seperti pirngadi rek nuluykeun lalampahanana rek nuluykeun cenah ka muara genteng sabada taruang teras pirngadi amitan ka nini jampang bade nuluykeun perjalanan ka muara genteng nya kitu pasobirin jeung Pamang Nurdita baris mulang deui ka sagaranten ngan pirngadi ipat-ipatan heula ka nini jampang yen pamugi saur nini jampang sampumi saurna nini jampang sing laras-laras dina ngawulang elmu perelmuan ka eta barudak awewe nu dua nyatana Nyi Hindun jeung Nyi Ita. Eta ge ku nini guru geus disanggupan yen ulah melang-melang perkara barudak mah cenah atuh gancangna carita sabada amitan ka pribumi Mas Pirngadi pasobirin oge pamurdita ngantunkeun guha paguron nini jampang bade marios deui masing-masing neraskeun hancana sakedapan mah barudak awewe nu dua dina
juru-juru panon ayah nu berembes basa. Henteu eta ge aing ceurik mangampok ka pasobirin jeung Mas Murdita. Barudak ayeuna ditinggalkeun ku bapa jeung ku Mang Murdita nya. Sing nyanya we dina sajroning neangan elmu ka nini guru. Ulah loba ting ulin jeung sing inget pek atuh. Didoakeun nya jeung ngapokona mah sing pokona mah petereh-tereh meunang elmu. Didoakeun ku abahnya jeung ku Mang Murdita. Para mitra sadaya atuh nuduaan nyebutkeun mangga sejadi estokeun pisan cenah. Waler dua mojang bari nyarusutan cipata cimata. Geus kitu mabring we para mitra. Ieu tilu lalaki teh narita keneh mundur ti guha paguron nini jampang. Ari satungtung masih katingali mah teu weleh dijajapkeun ku paneuteup bae. Barang lami-lami geus marengkol kana pengkolan les we nu tilu jelema teh teu katingali. Ngan biasa deui we geus diganti ku pating belebegna pasir nu pinuh ku rupa-rupa kakayon jeung jujukutan nu tumuwuh di eta patempatan. Barang nu tilu jalma mahama harita teh cenah para mitra. Atuha ngagedigna ka jalan pertelon. Lempang nganuju ka jalan pertelon. Pas piringa ditras atuh nganuju reka nuju ka ujung genteng. Ari pasobirin jeung Pa Murdita marulih deui ka lemburna nyaeta kasagaran tenang. Mung samemeh paturai teras sarereasa salaman sakali deui. Sarta pada ngedalkeun janji. Janji pasini supaya kahareupna sing diparengkeun bisa patepung deui. Para wargi anu mulia, caturkeun dua budak parawan. Hanya eta Nyi Siti Hindun jeung Nyi Ita. Sanggeus dibeberah ku nini guru, yen ulah loba teuing ngalamun, nginget-nginget kaayaan waktu keur di lembur, jeung sajabana ti eta, jeung sajabana ti eta. Atuh malah saurna teh, lantaran engkena, atuh bakal cenah ngurangan, kana sumanget diajar. Jeung deui cenah saurna teh, lamun inget wae kanu di lembur kana pangajaran teh bakal hese reka apalna. Ayeuna anggur sing-sing bebas gede hate, gede wawanen. Sok sanajan cenah para mitra manehna awewe, naon salahna lamun harkat darajat awewe sarua jeung lalaki sasuai jeung cita-cita Raden Ajeng Kartini. Atuh barudak teh nurut ka nini jampang. Ongkoh sok sering dipangdongengkeun anu maruna eusina. Sarta ngandung picontoeun, ngandung pituah nu matak mangpaat lahir batin dunya akhirat. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso heula.
lila ma para wargi Siti Hindun jeung Nyi Ati betah oge di tempat na Nini Jampang. Kulantaran ku Nini Jampang atuh sok didongengan, bari jeung atuh para wargi sadaya kacida pisanya ahinana, kadua muridna teh para wargi sadaya. Atuh bubuh we pikeun Siti Hindun jeung Nyi Ati soson-soson dina ngawaning manehanana nyiar elmu. Elmu di elmu silat pikeun ngajaga diri. Besok sanajan awewe kudu we bisa ngajaga diri dina jaman harita macana para wargi sadaya. Lamun hengker-hengker teuing mah geus pasti we bakal dilerece cenah ku lalaki pangpangna. Lalaki-lalaki anu jadi karaman. Nya eta jadi rampogerot. Kedeng bega jeung rampogerot para wargi ningali cenah para wargi aya mojang teh muni kumerot bae itu kabiasaanana. Tapi lamun sih boga ilmu makir ngajaga diri seritik gedena murin manehna teh moa eleh-eleh teuing lamun sih cenah para wargi sadaya aya rampog anu ngahaja rek nyerang kalemburna. Malah ma para wargi kunini yang jampang gesa kapung sok dibawa kaliwung moro caya bayam canggar anu sok nyarumput di kebon eri atuh Nyi Siti Hindun jeung Ita ayu mamah terus ngerasa betah cicing jeung Nyi Guru ari nu mimitina ngajar jurus-jurus mimitina mah cenah dibaladahna teh kusar uti heula nusa terus nyamanya dialajar jeung diwulang kunini jampang ku anjeun dina rupa-rupa elmu elmu pikeun ngajaga diri urang tina heula lampahna Siti Hindun jeung Ita nukur tekun diajar di Nini Jampang ayeuna urang carioskeun perkara pirngadi mung hanyakal waktosna teu rutina para wargi sadaya dugi ka dieu bae heula carios nyambung nuju deuna si jago rangke didongeng para wargi karangan karangan Mang Otang dina bagian katujuh ulah kirang-kirang nya ngahapunten dina katirangan sareng kalepatanana satu nyere pegat simpai paturai paketan deui wilujeng kantun bae kasadayana mangga terima.